Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabar hidup sadayana? Daramang mugia sehat sadayana. Amin. Tepang deui sareng Umi Siti dina pangajaran bahasa Sunda. Sateu acan dikawitan, hayu urang ngadoa sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna nincak kanu pangajaran 4. Pangalaman anu matak nineng. Literasi pangalaman anu matak nineng. Hayu urang maca sasarengan carita pangalaman Raisa sareng Ahmad Yusuf. Caritana nyaeta dina dinten Senen Raisa, Ahmad Yusuf jeung babaturana bungah pisan kusabab mimiti asup sakola sanggeus libur panjang. Poe eta barudak sadayana nyaritakeun pangalaman kaasup Raisa jeung Ahmad Yusuf nyaritakeun pangalamanna. Pangalaman Raisa di bumi tentang tukang lauk bager. Pangalaman Ahmad Yusuf tentang kerja bakti di sakola. Pangalaman Raisa di bumi tentang tukang lauk anu bager. Kieu caritana. Waktu harita Raisa dipiwarang ka pasar ku mamahna, da jarakna caket. Mamahna miwarang meser lauk emas sakilo. Biasana meser ka pauking tapi teu icalan. Janten meser ka tukang lauk anu lain. Waktos Raisa meser lauk ka tukang lauk, pas bade mayar ari pek teh artosna ka kantun. Kusabab ka kantun, artosna Raisa bade ngabatalkeun moal janten eta meser laukna. Tapi kumargi tukang laukna bager, sanajan teu acan dibayar, Raisa tiasa nyandak laukna heula ka bumi. Raisa harita rurusuhan, nyandak artos ka pasar, bade disanggakeun ka tukang lauk. Wih ti pasar teras Raisa ka bumi. Saur mamahna teh, eta tukang lauk meuni bager pisan, oge jujur. Meser lauk, laukna baradag, artosna paneuri. Padahal anu balanjana budak kelas 2. Pangalaman Ahmad Yusuf. Pangalaman Ahmad Yusuf kerja bakti di sakola. Ahmad Yusuf janten KM di kelas 2na. Sakolana bade ngiringan lomba sakola sehat. Sadaya murid nyandak pakakas kanggo kerja bakti. Siga pacul, kored, sapu nyere, jeung wadah runtah. Ahmad Yusuf mah nyandak sapu nyere. Tugas murid kelas 2 nyaeta meresihan payunan kelas. Harita Ahmad Yusuf sedih. Waktos sapu nyerena ica, tapi kapendak deui. Da ditambut ku murid kelas 4. Ahmad Yusuf jadi bingah. Kumaha? Hideep masih emut pangalaman Raisa jeung Ahmad Yusuf? Tina carita eta aya isi pesana. Nyaeta urang sadayana kedah naon? Hiji, kudu bager oge jujur sapertos Raisa jeung tukang lauk. Kadua, tanggung jawab kana barang sing apik. Katilu, saling tulungan, kerjasama jeung sajabana. Salajengna aya tugas pangajaran bahasa Sunda. Pek ku hideep buka bukuna teras kerjakeun halaman 48 jeung 50 ti nomor 1 dugi 10. Wilujeng ngerjakeun. Hatur nuhun, hideep parantos nyimak kana videona. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.